tawasul ka Al-Habib dan Abdurrahman Segam tawasul di Mentena. Mudah-mudahan ia acara keberceraitan kebarokahan oke dan rahmat di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan dan tentu lantaran wasilah aina dan doa ka ieu dua orang kali. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إلهي بجاه الأنبياء والملائكة إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء خذ بجبلي
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah tawasul di Al-Habib Dr. Rahman Assegaf. Mudah-mudahan dan juga lantaran turunan rahmat oge maghfirah oge barokah kangge urang sadayana khusus kangge dua urang kali anu alhamdulillah atas di sepeda. Oke, wilujeng sumping ka sadayana para tetamu di patopatan. Mudah-mudahan dia bisa rubina disyukuri di grup Naswani Ajeng Kampung Abu. Selanjutnya urang melajengkan salawat. Sallu ala man ja'ana. صلوا على من جاءنا المصطفى خير الأنام
Kumaha bade salawatan. Wah. Alhamdulillah sallallahu ala man ja'ana. Bila aya pangunut atuh. Naon? Request. Oh aya. Alhamdulillah, wilujeng sumbi kasadayana para ulama tatamu mudah-mudahan tapi di grup Laswani Aji Kampung Agung. Barangkali aya